Petugas ngarekepan penjagaan di Tapel Wates Ciloto Puncak Bogor. Petugas mariksa KTP turtananya ke sakung Warga, anu narumpak kendaraan. Hasilnya petugas manggihan sejumlah kendaraan anu mudik turta kapaksa kudu muter arah. ngajauna jumlah warga Nuudi kewengkon Kabupaten ke Canjur, ngaonta lewih ti 20 hiji bu ngabelukaken tim gugus tugas COVID-18 ngajaga lewih rekep kendaraan anu ngalalar kata Pawates Puncak Bogor Coto Cipanas. Dianti nyemprotkeun jat disinspektan petugas Mariksa KTP Nutarumpak Kendaran tur Mariksa suhu Awak Nutarumpah kendaraan. Yang teta petugasnetanya ke maksud jeung tujuan wargan Utararumppa kendaraanpangnangadedeg gaceianjur ke salah seorang warga nemudik di Depok nembraken Dina Mulang kalembuna di Cianjur Selatan satu tas di PHKku tempat gawenna lantaran kepangruhuhan pandemicdemi korona Dina Boga karep muka usaha di Lemburna pulang dari mana dari Bogor, dari, Bogor dari Depok, dari Depok. Ini mudik atau pulang kampung ini? Hah? Mudik atau pulang kampung? Maaf, maaf. Uh, kenapa emang kerjaan di rumahkan sekarang? Dumasarkan hasil pemeriksaan sejumlah kendaraan kalawan plat Jakarta Jeng Bogor nembraken karepna seja marudika lemburna. Sajan kitu petugas merdihkan utarumpa kendaraan pikeun balik deui tur dipahing mudika Cianjur. Tim gugus Tugas COID-18 Canjur kiwari ngakepan penjagaan di Opa Tapel Wates nyata di Puncak Bogor, Tapa Wates Bandung Barat, Tapawates Sukabumi jeung Tapa Wattes Jonggol Kabupaten Bogor. Eta kekte di seorang pique Nyinglar Numarudik asup Kaweweng Kuan Canjur Turta Pique Nyinglar SubarnaCOID-18. Bangnatu kiwari jumlah ODP dicanjur gees ngawan talewiti genep ratus kurang, PDP 40 orang, positif aktif 2 orang. turta tila dunia positif Covid-19 18 orang. Heri Setiawan, Bandung TV.